macakeun wasta simkuring susi kawit SMPN non derenggan bade macakeun sajak Sunda anu jejerna ngeunaan corona duh corona penyakit asal ti Cina anu nyebar ka mana-mana jeung sakumna warga Indonesia. Kiwari manehna ka sohor padahal lain tukang ngabodor. Corona lir ibarat kertas ngeduruk kucampur, loba jalma sing kalojor. Nggak poengan bisa ngadudukuk zikir jeng solawat. Moga corona tereh leungit, sangkan silaturahmi hanteup pegat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.